Iya. Hai, kemana? Sri. Oh, rek naon atuh? Ieu rek nanya ieu, naon sih? Naon atuh ieu teh? Nyaho manggih di lemari. Oh, di lemari. Ih, sieun ih. Buka. Ih, embung. Embung si embung. Ih, puku sarua atuh ih. Ih, coba buka barengan-barengan. Ya, ya duluan. Ku saya aja lemah. Ayo, orang ka ditu bae bukana. Naon ieu? Atuh kudu naon eta kok bisa mendak kos itu di mana? Ya, kamari aing ngabersihan gudang terus ngeuleuh ieu di lemari. Oh, buka ah, penasaran. Coba buka. Ih, nyambung. Pira tuh bon? Ih, tapi kayak surat ya. Oh, coba yuk. Ini nyambung. Ih, tapi ini kayak peta gitu. Peta, peta naon? Peta naon ieu? Peta cari jodoh meureun. Anjing. Lah, teu penting lah. Oh, lah. Masih penting kan peta? Di batu anu gerak cepat. Lah, teu penting lah. Oh, sini. Ayo. Eh, naon yuk? Kok datang-datang ayo be. Naon sih yuk? Aneh aing mah. Botol jin lain ya. Lain deh. Beja kasih menot lah. Penasaran aing. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. Wih, Dat. Naon dia? Aing tadi crash. Kunaon itu crash? Aing melebet botol kai. Saha jeung eta? Nyaho. Mana lupa botolna? Iya. Coba buka. Aing sieun mukana ge. Coba, dia buka lah. Arese jasa. Woi, mana ini kosong ya? Yang lain ka kosong eta. Atuh sama balik jing. Ih, goblok. Ih, sia. Bener jing sia. Coba lihat-lihat. Wah. Buset. Wih, Ini mah karun harta ini mah. karun harta. Harta karun. Oh, gitu. Bener jing mana? Wih. Ini lumayan nih. Amun urang menangkeun harta karun ieu, berarti urang kaya dong. Kaya naon coba? Gak tahu. Kaya monyet. Buset. Itu hubungan kayak monyet, boy. Iya. Mantep nih. Wah, perkiraan ini kita lagi mimpi gak sih? Enggak lah, kita serius. Coba gua cabok lu. Gua dulu dong. Gimana rasanya? Anjing banget. Wih. Bagaimana kita cari dulu? Gimana? Boleh juga. Ya udah ya. Sekarang. Masa besok rumah. Oke. Kumaha carana urang supaya kaya? Iya. Euy, kemana sih ya? Aja nu dicek lo naon eta? Iya, Din, aing geres. Aing nu mepet botol ka aing. Hah? Nu tongkol. Tinggal liwatnya. Sini tinggal liwatnya. Botol, conge. Oh, botol. Ngomong jing. Botol gitu. Botol jerona aya kertasan Din yo. Kertas. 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 Kertas conge, coba nu cina. Buset, ya itu mah ya semenan cina ge. Ih, Coba kusut dulu. Ciling aya permainan loh. Semen. Semen toblok dia. Ih, Ulang geuning, Dot. mau bener geus tinggalkeun lah. Aing. Ini sih kemarin yuk. Geus dia ngajedog bae dia ngajedog cicing ini lah. Ngajedog. Minta minta. Nah, minta jing di. Yo, Ih, sama. Wih, di mana? Bener-bener nih mah tulis badin. Budek dia. Parah dong, Dot. Dong di lahir dong. Cerita mah lihat ku semen. Oh. Oh, aing mah tunggu awe ieu dilewat. Ya sia di dia. Ih. Orengan aya jelema. Oh. Cenah kamarana gegeran. Nah, jelaskeun nah, jelaskeun. Kieu ya. Awal mulana aing mah geresan. Anu mepet ka aing. Mepet naon? Botol. Terus kunaon? Yo, tahu sini kok sih. Bayangin lu. Di mah peta. Cek sia naon gitu. Ih, cek aing mah surat dari mantan gitu. Ih. Mantan nih banget dong bol otoknya bukan mantan cenah. Aing mah heran enggak bucin kene bae. Ya terus ya. Aja sih nyerah kuari. Ulah lah, ulah kuari. Kuari mang sore jeung. Ih. Oh sih. Mendingan isukan bae. Kan waktuna panjang pan isukan mah. Jangan Tapi tapi yang itu percaya yuk peta harta karun paling sih. Wah. Udah ngomong kena harta karun. Sih, Mangana eta aing ge. Sarua urang ge sebenarnya teu percaya. Tapi ya petunjuknya yuk tah di dieu. Copot ku aing lah petana. Da aing teu heula nu nyokot harta karunna. Nu beja ka budak. Penasaran sarua. Ka dieu tah. Ih, nyawan sih, Ci. Terus di dieu emang nih Nas. Ih, Perumahan nih, perumahan. perumahan. Ih, itu mah rumah open BO. Toblo dia. Ah, Open BO, open BO ih. nu bener, Dot. Oh. Open BO. Wah, ini mah bisa kiki mulu sia nya kena. Ih, mah belan-belan. Wih, Nas eureun moal. Atuh, eureun lah. Geus ulah ulah ulah. Ya turun deui nya. Sia neangan harta karun apa? Nek open BO. Eh, Dua-duanya dong. Mantap. eh geus ulah. Harta karun bae pokona urang supaya kaya. Geus kaya urang karena open BO. Ya. Iya, cekel. Dot, cekel dot. Dot. Ulah sampai leungit nya. Moal. Anjir. Pengeluaran terus, pemasukan mah. Beuh, boro-boro. Oi, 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 pok, keur naon sia? Euy, yang tumben sia dia. Aing keur ieu. Usaha. Aing aing ulin ye. Oh, jeung ulin lima be mah, barete mending ulin ieu. Ini bantuan aing sih. Kamu segera aing bantuan. Karung ge. Bolong. Ieu be coketan daun lah. Si Apuk Ujang kemana ya? Weh, toh. Habis ya yo. Nah, kebeneran sih eta. Kebeneran yo, kebeneran ya sih mending bantuan aing ya. Ih, hayang teh aing jang moal poe gaul kitu bae. Moal kaya-kaya. Kaya lah. Kayak monyet. Ih, anjay. Wih, Eh, naon, naon? aing boga info yo. Info Tadi naon? kan aing leumpang. Maju. Aing mendak si Anas mau ngobrol, terus sama ngobrolkeun peta harta karun. Terus? Ih, saya terusan be, saya cicing be lah. Naon, jelas geus mah. Naon? Kumaha aja nak? Ayo, aing buka rencana yo. Urang Rencana? ribut. Oh, urang ribut bae gitu. Petana. Atuh siap urang mah. Urang paling tinggal harta karunna. Oh. Ini sih. Oke, urang nyokot di si Anas, Oh. langsung urang kabur. Hah? Oh gitu. Terus pokoknya mah isuk kurang kebuli yo. Oh, Mah di dia apa di mana kebulna? Ulah di dieu mah tempat usaha aing. Oh, geus kayak Lex yang ngebantuan. Kita hayang teh aing ke level gua mah. Oh, geus. Cek urang cicing bae. Kan tadi aing kita cicing ku sia. Oh iya, Si ajak ulah. Ajaknya. Ajak bae lah. Oh, oh. Aing lempang dia itu yo. Oh, Ongos itu. Mana deh? Oh, geus. Kayak kabaran we. Urang isuk urang kumpulnya. Oh. Jangan sampai telat, oke? Oh. Arek kumpul apa pakai masker? Corona. Oi, pok. Tadi si Gentong bener tuh tah harta karun. Ya oh mana? Geus ah, coba urang nurutin ya si Gentong lah. Aing seterusnya aing nek balik di sore yo. Angus itu mandi sih ya. Di sore ya. Ini eta kertas eta dipicen pernah naon? Cenah naon? Emang kunaon sih khawatir amat kertas? Itu sih atau busingan kan busingan harta di kolot miris. Terus lah, itu penting aja lah balik we. Oh. Woi, sorry, ini tas di mana sih ya? Gasolin. Hah? Meuli lilin? Ngepet sih nya. Di ngepet di mana emang di dia aing? Eh, makana lamun misalkan lebaran teh beli kue kuping tong beli baju. Hah? Beli emping. Astaga. Terus lah Sri ayo kalau diladenin main budak budak bae. Nah, lamun diajak ngobrol sok separuh putih ya. Ih, tinggal-tinggalkan bae.